ibu-ibu ulahwak -ibu, kaiel simkuring umur o 40 tahun jadi nolak di Huyan kuno umur 50. sang lawan Israel Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh Sampurasun Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah Ashadu Allah ilaha illallah wadahlah syaririkalah waashadu anna Muhammad dan Abdul war rasulullah allahi la nabiaba'dah Bismillah nu jadi sekarpanggiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarariing qolbu taraatehati malati-ati dibuwuhku alhamdul nu jadi panunung na rambuk nu pa jajat dina angan nyapuken riak jeung sumah nu pas solengrah dina mana, nyingkahken rasa callutak minculak nalaktak istren panasren dudupak sarang rurumppak iri dengki nukumakidina ati sanubari dipiri ku dua kalima syahadat lir janji Sumpah haolan callincilun cat Mulang Udartina taligadadang Cidra Ti Subyak maurek ngijing sila bengkok sinmbah sejajah husuk nuturken galur Tirosulnincak laca aturan Allah Subhanahu Wa ta'ala ji kagungan Gusti Numa Suci anu hayaatna Abadi Allah robul jati puja kagungan Nuaha kawasa nunyiftaken alam Dunia sarta usi nama Nusa Nibanke Ka urangsaa agama Nusampurna turpaipurna nyatah Al-islam nuku urang di pika Cinta runtu syukur anumazhur kagungan Allah robun Gopur Numatur dihanap miwah di Luhur mikanya ah Kajal majujur sarta nyarek hirupta kabur salalawat kalisam na Allah mugy ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya Suri taula dan Nutaulan figurapigurunu wajib ditutur miwah ditiru nya tan Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallamkalayan paras natrat ngagurat kepada sahabat anu opat nuteberat karena salat nutiheat karena jakat Kapara tabiin tabiah nuke keh pagegh nyakol sunnah ka para kula warganan nuan cegpan ceg istiqomah imana teungut ku kalinduan tegeda ku kaangginan, telun turku kahujanan, caddureeh ku kapanasa. Para asatiid asatidah kori korah, mubalik mubalikoh, hormatin simkuring guruwanen piken simkuring. panampih pupuhuk lemur Tikawi kades kadus RWRT BPD lebih tur LPMD rekan SIMkuring Pemudapancasila anu kusim mengkuring dipihormat Banser wilayah Surade anusami kusim kuring dipihormat rekan-rekan simkuring Karang taruna anusami kusim kuring dipihormat ibu miwah ba sadak nu lenggah lingih dina ipatempatan kalayan hempak merbayaksa reep Ttingding papak sarwa mu beda-beda -beda. lemun tukang dagang niangan untungun tukang tani niangan hasil Ari ibu pengaanangan naon habi <tuh> hayang pangi urang cek ibu pengasanangan elmu geratanya kau Ustadd nudeket naon guna na elmu maka jawabanana al-ilmu Nur Ari elmu teh cahaya lemun urang ge boga elmu berarti kudu ge bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha urang boga elmu tapi hirup poe kwaai kabhan nana ararapal elmu tahajud tapi naha ungal peting H sy kabeh Arabrapal elmu shodaqoh tapi naha pakir miskin didianp waai punya kabeh ga apal elmu jeng dulu kudu akur jeng tatanga tong pasya tapi naha sekapung ajengan gegur gerwa berarti lemun kitu eta elmu can jadi oncor boro-borong-oncoran batur mencoran awak sorangan gecantang tuh bisa pak <tik> tiung saragam baju saragam e arti tanpahati nu saragam kiblat sarwa Quran sarwa Islam sarwa nabi sarwa tapi naha hatente sarwa matak anu kudu orang di omean adalah tah esi hate lain esi banget sabab ibu hayang gelis babari tinggal makewe we skin care dua minggu ujuk bodas ngan ngege kapangih dina punuk angerenge hakikat nanu kudu orang di alusan tah esi hate enak sing sadar yang ngaran hirup manusia kena kututup umur lauk paeh teri paeh ayah harga lima puluh manusia paeh mual ayah hargaan iwati hiji jeleman memboga harga na mata hakekat nugaran hirup hayu urang alusan deh i H maka jelemah kau bagi dua tuh gerala lajuan daun rag-gra te bisamunian dunya tapi lemun daun napal karena panon dunya mual keemppok nalika jelemak nges bersih hat bisa la la jo ke alusan batur tapi nalika hatena kotor cahu bisa nempo ke alusan batur beki alus batur beki rujit urang nempok na tinggal balik ayah naon dan hat se sebenarnya na Salus alus na ba kadesnyen program Har penuh ewa bakal aya nu ngomoken pupujian tenya alus-allus na yangkarang taruna nyun program ngayaken muharaman jeung segala rupa hampura harap penuh ewa mau bakal ngajebian maka urang nu bers si Hma wayah na entong lawanan kejeleman Nu kotor H bisiarwana tuh gera tempo buah buruk nuburuk tong dipetik nuburuk tong di alat nuburuk tong ditayikan kacacape nuburuk mah rag-grag sorangan Ibu dihina diledek dicaci dimakiku Batur tong di lawan kgGren

Haitah ilmu teeta saha atau jelemah nu bakal menang elmu lain jeleman nu sekolah luhur lain jeleman Numahntren luhur Nabi Muhammad cummasantren tapi elmu na pepakjng papapak sabab Allah n nung ilmu an naana saha atau Jelma nu bakal menang elmu jelemanu bersih hati Pak tinggal lemun hiruh bodoh saban gerruh ka batur maka elmu mual nyamurken kaj lemen kotor hat bodoh waek lobang ewa ka batur komo pinter mu ngaliak batur karan ka lemun ibu jeung Bapak hayang Benghar Babari siap genuh wadahna naon eta hat kemah hirup sangsara Baturbenghar disebut nyegikir punya Batur Benghar disebut nuyul tak kotor Ha maka harta muaal nyamperkan kamanu kotor hat na, na ha, sangara wa nganyerikan Batur Komoharku harta padahal ngaraaran hirup gitukennek itukeneh itukene, gedong sigrong mobil mewah sawah lega hirup patong sombong ukur disebut disebut pinter kuno bodoh disebut Dayek kuno Keul disebut pejabat ku rakyat disebut Benghar kuno miskin na onuk disombong ke disebut pinter kuno bodoh maka jelma pinter tugas nak ngoncoran jelma bodoh tapi nah kenyataan jelma pinter tapi sok pinter ngaledek jelma bodoh meninggi jadi pinter dek ngaledek menjelma belet gak bisa bener tuh disebut benghar kuno miskin maka jadi jelma benghar buka tugas kudu ngoncoran jelma miskin tulung nubutuh talang nususah tempok keleng beteng nasi miskin sok bantuan yatimtes sekolah sok tulungan ta eta harta numanfaat dunya ahirate lain dipakai alat kasombongan mod masaua Lurah mana bukti nubengar jeung numiskin maut masaua gedong sigrong mobil mewah sawwa lega gedong sigrong maut nambah kanu nyerang gedong sawah lega di kubur medi sawah Batur mobil mewah tetap dianterken maku pasaran mata lemun ayah jelemah sombong kukabengaran kan miskin kali-kali numiskin dendam sauetik Bari numiskin majasana gede aya nu maut panggelan nyokot pacul nyin kuburan aya nu maut panggelan nyokot pasaran mata lemun ayaah nubenghar sombong kan miskin kali-kali numiskin dendam sauetik maut seta si biken pacculna manga nyiin kuburan sorangan. détail Manusa tong coba-coba goreng jeng batur sabab urang adalah makhluk sosial Zo politiken enu hiji waktu bakal butuh ku batur. bener Batur judi, Batur zinanah Batur mabok, tong coba-coba yangngsriken doraka batur. naon sebabna ulah pernah seridina dosa Batur Hampura Batur judi Batur Jnah Batur mabok tong pernah seri ku doa Batur kade besi urang anu teapik urang boga dosa anu lebih ti judi lebihwih tijiina lebihwi timabok naon eta a digung kuasa aingpangnyana kepada urang kabehkedtahjunun status OTw teh ngus maca solawat seserakan yang ditanya Ku naon serak ngus sepepe ting sepepeting dimana penilaian Allah nak lengit sabab nungaran ikhlas mah di disanjung jelema tebutuh dipuji jelema tebutuh dihormat jelema Nawan sabab nak jelema nu ikhlas mah cukup diri jeng Allah nak persetan disebut batur jelema gelo hakikat nak Allah nu apal karena diri bang sewangan well matak hirup kudu kosong hati punya lamun didio daytarung ngariung iyo geus ngarasasa boga elmu teh tate kosong, lamun jelemah anutu kosong bakal hese di Cicia Ta lemun jelemah kosong el muna boro-boroti kiaai, boro-boroti santri, borro-boroti -boro ajengan asal kosong hatte anjing sekalipun bakal merek oncor elmu piken jelelma nu kosong hatte. h mana udugu-guru ke anjing sana najis najis nabaham anjing masih bisa dikumbah ujuh kali kal make tan tapi najis naba nusa nungus nga nyeri hati batur lengan paantal awak padhati rucad sah umur-rumur cair mana nunya serian batur matapang jagatah utina sifat panas baranan sirik pidi nawan sabab na Pak Kades ditakdirkan jadi Kades urang tong siri kanaka kadesan bisi urang lain takdirna Cobaana, cobaan nana gerhana jadi Kadesge cobaan Pak Kades jadi Ustadz Ripu ternyata Allah fesa takdir nasa takdirnak matak jelemak temenang panasku takdir batu nana gerhana bisa dallin Ka hayang demi Allah tehang ka capek-capekung maumrotan batu <tuh> hayang Nahuh jadi Bali saat nu nga jadikan pinter dipinter ke bisa dibisaken alus dialuskan da Oke okay didaiken saha u nana gerhana dihormat Batur ke lantaran Allahmunian abna ibu dihormat Batur lantaran ibu di Buian aibna Allah nuboga u Muian aib nahha hariman Nusabet ngabongkar aib A orangrang makhluk di mana nyalur karsa orang HP nanya Allah wae anu boga na munian aib na ari urang manusia bet ngebongkar aib bagus mual balik matak nungaran hakikat hirupa hese pak hese nungaran hakikat hirupa sabab kadang-kadang ilmu tegera cicing nadina tilurupa hiji kolbi dua kauli tilu li tah ilmu te cicing nadina kolbi kauli pili punya Sunda anu boga tekad ucap lampa lamun ibu hayang lala jo jelemak boga elmu entong lala jotina biwirna eta mac raah di mana at la lajuanna lamunna herang batur, lamun tawadu, ta ngomong na tego goreng batur lemun hirup teleh tawadu tak etak belegeyure elmu teh adik karek ngomong ki mecan jadi elmu eta manggaalkencan jadi amalan punya arehafalan can jadi amalan sapinah jurumiah Sulam topek Tijan mantek maani bayan balaago jeung segala rupa kitab apal- aal etama karek kapalan mana pegawehan anak ndakabeh di apa karena dalil zakat nyaho karena shodaoh apal ilmu impact nahbrok mm -mm, sing sadar Kenikanyadah punya nu ngaran hakekat himahlah kuning ejeng lampmpa nah kabeh bisa nyaritakan Subhanallahdina lambe Subhanallah, Subhanallah temaha suci Gusti Allah mana gawe apa Subhanallah temaha suci Gusti Allah kudu bareng ejeng gawe siksik -sik melik sulit hati goreng pucus belang bayah tekapan segukan penungan panas baran babetkentina hatetah ka Subhanallah nga wujuddina bentuk akhlakna itumah Subhanallah baunyain gedong nyeri hulu ngomong subhanallah batur meli mobil ratuk angen hari ngomong subhanallah batur meli sawah blus ke rumah sakit hari nyarita subhanallah batur nyen gedong si pae eh. tah subhanallah teka reksamet hapalan can katempo dina amalan atei eji <tuh> <tuh> dua kabeh oge barisa nyebutkan alhamdulillah sadaya puji kagungan gedong si mobil mewah sawah lega cek ibu alhamdulillah ya Allah buktikan di nagawe naon gawe na tong ngarep ngarep BLT gedong boga sawah lega RT dicarekan RT gelo RW edan cinta kunawan ari ibu batur menang BLT aing hentu yai pan emak mabung gedong boga sawah lega nepi yang BLT ganeng setekustan, ustad sarwana gitu namun bener Alhamdulillah di Kuci dinadiri Boga harta rakyatletik bakal katulungan anu miskin bakal kabelaan si yatim bakal ke sekolahken eke ditanyaku Allah dimana harta dipake naon maka yatim nago Gusti Abdisaksina hartana dipakaiku Abdi Gusti Abdi saksina hartana dimanfaatkanku Abdi inilah nilai dunia anu manfaat alam akhirat well tuh bener disebut pejabat ku rakyat matak tegudu sombong-sombong amat jadi pejabat nah ku rakyat sok deknya duk nyalon dek kades dek nyalon gubernur dek nyalon presiden orang rakyat tong nyoblos jadi mah heeh nu di gue turun kehanap nah mual mungkin jadi pejabat tanpa dicoblos ku rakyat Bener. Ustadz ge ya sarua lur teu kudu legeng. Naha kuring bisa ceramah di dieu lantaran ayah jamaah, leungit jamaah narek ngomong jeng temok. Matak hakikatna lain karang taruna kudu nuhun ka kuring, lain pak kades nuhun ka kuring, lain bapak polisi kudu nuhun ka kuring, lain ibu bapak nuhun ka kuring, nuhun cap ustad parantos sumping, make jeung nuhun orang mah diulem dua dibayar. tinggal No kodo noho saamaing kay ibu ujeng ka bapak nohun ibu bapak paranto sumping naha koda ibuoh maurang bi biheng bisa ngomong kil mataak sa meeh urang ngarap ngarap di ajan Batur tanya diri bisa terang ajanan Batur. samemeh orang hayang dihargaan batur, tanya diri bisa te orang hargaan batur. samemeh orang hayang dihormat batur, tanya diri bisa te orang hormat batur. Lamun orang te bisa ngajianan batur, tau ngarep-ngarep batur bakal ngajian ke awak orang. Well. hmm, benernya. Nana gerhana tesudi disebut al-mukarom oke, okay. al-mukarom nana gerhana pre. Nah. disebut Uustaz disebut Kyai disebut ajengan kuring nolak mung kopen nu hayang mata merek Nah gejeng mung sabab kuringnya ho gawek lain apal gelar di bere gelar kumansa Allah uh arti tanpa ayaah kawek tinaka Uusta dan eta sorangan Umar binin Khattab di bere jabatancuririk 7h poie 7 puting nahha makejeng nolak sabab apal gawek na rakyat sangsara kami nu ditanya na rakyat miskin kami nu ditanya na Sudi Abu Bakar Kaula kudumimpin umat yangsgana siun jadi pamimpin nah Ayun na, jadi padaek naeknda aya nama apal nasa kadar gelarna te aal karena gawe aya anu jadi pejabat magjeng nabi dangdut mual ayaah nahnyaho gawe Ustad Kyai ajengan nawan atuh gawe na sok akur- akur waroh Satul Ambambiya pewaris para nabi abot mah nabi ngabaris ke tahajud Umal peting baru sampeyan ladang tahajud ngacung Ustad mana nu baru sampeyan ladang tahajud lamun ma aya anu baru sampeyan lain tahajud etama asam urat Nah urang ges pantes disebut Kyai urang gepantes disebut ulama urang ges pantes disebut Ustad Hampura acan naha can kurup can katemp dikawe ka ulamaan-ak. Benar mata ura identitas kuring calana biasa baju biasa ngomong biasa sabab kuring sadar y kuring adalah manusia biasa lain manusia luar biasa. matatak datang kadir tong disanjung tong dipuja tong diformat-format acan biasa we kuring seperti barudak PP kuring seperti RT kuring seperti Kades kuring seperti Karangtaruna kuring seperti polisi kuring seperti rakyat biasa Tekundu di sanjung sanjung nawan sababna kuring adalah manusia biasa lain manusia luar biasa mata biasa-biasa datang kuring huh, huh, kepro nada lain japati biasa ngomong na, ngomong biasa tetep ngomong ku Arab nah kuring sadar orang di orang Jawa Barat mun kuring ngomong ku Arab ibu jangan Arab dilihat ku Inggris in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos te, ibu ah baru-baru ibu orang gimana ngapal kenti maghrib but. mata kuring nyarita nage nyarita Sunda mual mual nurutan orang kampung anu ngadidik budak ku bahasa Indonesia lang lemun beres Awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur pantai balik. Awas jangan main sisi solokan nanti palid keh Kurumui aki kota. Oh, cucu kakek dicari-cari gok di atau balik woy. Jati kasilih kujunti junti. Bener. Orang ustad kiai ajengan hampura nabi tengah didik papaseaan te mata hampura kudu bisa nahan diri pak dihina, diledek, dicaci, dimaki lebih hade jadi jelema nungelehan menang di akhirat daripada jelema menang di dunia hina di alam akhirat ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki mangsa bodoh dunia aku tutup umur 70, 80, 80 hakikatna Allah milih ibu dihina ku jelema ibu dek dimuliakan ku Allah seumur-umur -umur. lantaran hinaan batur tapi sabalikna kerja nungah hina siap-siap di akhirat dihinakan ku Allah satutup umur matak Mata sirup hirup dulu kudu bang elehan. Sabab nafsu anu matak jadi amarah nu Bener. Tuh. Mata hakikat sirup ma iya ya. Rambut gondrong bukan pembohong. Lewi alus. Daripada di kopeah make jasi, Tapi aspal dihakan. Belang awak bisa dipupus, punyapuslang belang awaktato bisa dipupus tapi belang H mupus benerlang di mata nuku-duk orangrang dihijikan ke lain awak Bapak ngerreg di masjid ngang masuk albabar nah, mana bukti tabbarti masjid ngong mungkin salat batuwur salatkan utek berarti sepanjang salat mata kunci segala kunci adalah H termasuk ibadah najan lettik Allah narima gumantung Ha maca Quran alus hatena alus maka kalu nage katempuh akhlaknu alus maca Quran alus H kotor beres maca Quran soing asa pang Quran sombong ngarana lantaran hatena kotor pangaosan iya alus bareng jeng hatenu alus maka bubar ti dia bakal ngarobah sifat nu goreng ibu goreng patut kesalaki, bubar ti dia langsung tobat ayah cek salaki teku naon balik pengajian jadi lebay ha -ha. ayah robah sifat hiru pangaosan alus hatena alus bubar pengajian, bakal katempo ahlak nu alus Pengawasan alus, hati kotor, bubar, pengajian, hampura, ayat 2 nubakal no dicari tak hiji panitia, 2 ustad, panitia ngerti-ngerti beri lapar kuat oh, oh pinjuk, pinjuk acan, hiji, itu, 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 tahajud itu, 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 alus maka beres tahajud bakal itu, itu, tahajud alus hati kotor bubar tahajud ayan, hayang ditanya kunaon cinta jika nutunu tahajud beting hati pak nyantel hayang dihargaan batur hayang dihormat batur matak hakekat nak kuring tersanggup disebut al mukarom tersanggup disebut ustad tersanggup disebut kiai tersanggup disebut santri naha can ayah gawe tina kasantrian mana sya nabi ngawariskan bager ya Rasulullah aya korma korma dipetik dibiken Ya Rasullah ayah lauk lauk bisaair dibiken Ustad mana anu perkara dipentak langsung dibiken ye kuring boga jam penta ku ibu dibiken muabu penya urang bare res, hati, nanti, ah ngasa kali-kali nabi yu, pertanyaan lagingng ma nadimaknanya punya kubawel Paingan atau Paingan orang tehcanmejo disebut Ustadz Kyai ajengan Chan meje sabab canka tem gawe kom lamun orang jeng orang papaseaan narik nyentuankumahhaka umat Nah itu buka umat orang buka umat lamun burger umat jeng umat meruksak Islam serrangan bejana orang temelaan Islam tapi nah hadira ruksaku kurang Islam serrangan well tuh Mual Kristen anu rugi, mual Hindu anu rugi, mual Buddha anu rugi. Lamun ti itu takbir, ti takbir, gelut di jalan, hampura pak nu talakbir etak nu jadi korban. Bener. Matak jadi jelema, kudu bisa sili ajenan di perbedaan. Ustad tesarua KBOG okay. baru Barudak PP dakwah ku cara pemuda Pancasila na. bapak polisi dakwah ku cara pengamanan na. TNI dakwah bisi ayam musuh tiluar nak Pak Kades dakwah ku cara nyun Perdesna Ustad dakwah ku cara Ustad sok supaya bardatun toyibatun warubun gopur bersatu dalam kategori la ilaha illallah lain karena wae atau sedial atau tak lurus pak mata tempoh di upacara bararet bapak TNI wawag dawag sorana badag Pasti, tugas undang-undang Bapak polisi pasti we kita nyiapkan bereraana oh, sangsa kamera putih oh, polisi bagian at TMI maca undang-und ada jeng Kiai Mata Bapak Tayani memacan lagi undang-undang undang-undang dasar negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan kemanusiaan dan beri keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur PNI bro kabayang tuh ku pemuda Pancasila malah menomaca undang-undang kiai angunang kurung unang RT dari mauwa proposal masjid ah, artitina urang kudu bisa silih hargagaan beda tugasmah bener mata Ustadd tong sororon to karena urusan pamarentah urang matanyahudina naun Hai ula ccingwe dina tugas nama masingmata lamun ayaah ABG sekuring mau bo salah kita lu nggak Ustadd ka ustad melontong, umi tos nyangu te acan abi beos ah eh, puasa we matak bargung te ustad beda jeng TNI geranya nyangu tak jawab ku ibu siap 86 gitu lamun bapak polisi nges nyangu acan acan prit ditilang suku aing masing-masing buka tugasnya masing, -masing tugas mata kes lah dulu bapak pasya anriwuh tubuh nah, Nawanpa lewi hade urang menjadi jelma anu sipatna ngelehhaagi Iyate orang Sunnah nubogahana caraka data sawwala Paja Jayangamaga battanga Han ayaah caraka utusan data pas ya sawwalah Nyawalakan perekaraan tuhpuguh Paja Jayanga dua nana pada kuatmaga batanganhir duaana nga batang cekok bah nu menang di Bangkol no ele ngarengkol sajago jagona urang gelut der urang gelut urang menang dibangkol Batur ele ngarengkol saha menang Allahok coba langelehan salah satu urang bakal ayah anu menang orang Sunda anu boga mm -mm. well <laughs> mata kehampurannya abdi tadi gamis tadi udeng tadi sorban sadar diri nah menang RT maka baju camat RT maka baju camat menang cek RT mah ngan asup ke kantor camat mau tadi tewaku satu PP nah camat kajajaden har adih atuh Mata kuring rumah sak ah tuku duduk tuku duduk pakai gaya-gaya ting pakai baju dah kuring lain mata bisnis salah ngulam <tik> gantong gantong lain hari apa apa nendengan ganteng ting rem godaan apa <abe>. apa <tik> lahir-lain urang tuh nyebut racun <laughs> so kosong Pak la koong l muma aya di awak ibu matak bener cek elmu wayang tong nga jog-jug anu jauh tong neang anu anggang nyeduh ka langit bisila mokot kana diri kom mau ngajul benttang kuasi wong bisitu nepi kena awak sorangan ayah naon papat kalima pancer opat pancerna H sorangan tanuh cair angin sene sok buguru tidnyatinana tanah diindak diliak digeluhan dikemuhan di rujitan dijuaandingngewaan genep bulan Halodokk nol hujan sappoe Juku hejoi tutut hirup Doi lauk nyampak Doi tebuka panyekitendam tan mata lemur ayam manak Boga pankiten daman bisa jadi sita tanasan ketak banget pemerintah kuburan pada tinggal ilmu sete panas Bapak salamet kuring salamet la mundiri teka panasan ku milik Batur tekarab awakku harta batur salamet tirukte Batur gede milik milu atau Batur nyiun gedong milu bunga Batur meli mobil milutumpak etak taha bener Batur maju milu atau Tapi hampura setiap manak boga dua karakter nah hiji bersih H dua kotor HP jelemak nu kotor hate sa alus alus nah hiji jelema bakal tetap neangan kagorengan eta jelemah well asli jangan dari ibadah hari penjelemak namun untung hari penjelemah masa rebu kealusan bisa lenggitku hiji kagorengan tapi sa balik na Harpun Allah sah rebu kagorengan bisa lenggitku hiji ke alusan ada manusia mah buka alusan bisa lengit ku hiji kagorengan saya bukti nak kaum ibu-ibu bisa percaya bapak teh nu jadi TNI nu jadi polisi pegawai negeri pegawai sipil pegawai swasta anu di pabrik melaan saha melaan pamajikan imah paguh, baju wetuh dar sebe 20 tahun rumah tangga atau ibu bunga ibu kucan apal ibu tinggal bahasa Powe ba Bege kapang iku-ibu ayam 20 tahun ka tukang cerang bener ya tapi beda Harrepun Allah sarebu kagorengan bisalengit ku hiji ke alusan matak mengesirupmah tekudu hayang kapake teingkumansa tapi kudukapak mahku Allah ta'ala bener sirupmah urang mahku

ditanya kubatur nahhas panpangsan peting sarwa dua lagi digoda bener sarwa dua anak lagiker digoda matatak iblis lebih pinter batan orangrang iblis ahli Quran iblis teh ahli masjid iblis teh da ibadah iblistessa 80% ilmu di kawasaku iblis tapi naha iblis terjadi kakasih Allah lantaran iblis buga sifat kasombongan di nadirina anak Khinhum kami lebih alus batan marane akhirnyaku Allah dikutu tapi urang mepak manak sombong teh power tiba reto tahajud hantu maca Quran tuh sombong tibalah bawa-bowa iblis guguruti urang

nusalah salah lain kudu dipikang ewa balik karena awak bapak balik karena awak ibu sepanjang orang di dunia disebut manusia bener salah pada boga alus goreng pada boga daya kedulge pada boga sok ngaraku ibu osok bener osok salah gerak erun nyeritakan salah batur gening ibu osok salah juga batur bapak osok daek osok kedul gera Er nyaritakan kedul Batur ba osok Kedul jika batur lamun orangrang bisa Eren nyaritakan kesalahan Batur Batur geal Er nyaritakan kesalahan urang di Dio Islam bakal terjadi perang Pak lantaran siih cokellan karena kesalahan masing-masing bener sok orang siih hargagaan Seramah nukras no sah Habibrijji Hai Bahar Ken kucara na? ceramah anu lentong lembut tuh abu ya muhyiddin tisu medang ken ku aagim ngomean hate manajemen kolbu ken ku mual aya jelema sampurna hayang diri jadi diri sorangan mual bisa pana agima lentong saudara saudara yang budiman marilah kita berdikir sama Allah ta'ala karena dengan berdikir hati ini akan tenang hati ini akan senang Orang banyak berzikir hatinya tenang, orang kurang zikir kurang tenang. Orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Aagim. Hayang atuh nu rada metal saeutik jaket kulik, Ustadz Epi Effendi. Hayang nu jiga ojek online, ya ura. Nu di udeng ngomongkeun Islam, nu di kopeah ngomongkeun Islam, kuring berusaha dek ngomongkeun Islam, nah make jeung nempo bajuna. punya lamun pengajian karena baju tayap pengajian Bapaki bangkrut Pak sabab ibu-ibungegugu kakiai hese ngagugu kasalaki moon cekiai wayah naen dinarutinan bodas nganyu bodas KB salahejo hejo Kbo bo K Sabtu gu-ungu KB nepi kaminggu ceka riren mah us kan hulu. no bakal nyarekpanghelana adalah salahkin lamun diukur karena baju nah bener Hmm. ke Hai mata tanya saha urang dimana urang jeng saha urang ada orangna pansankerjeng saha Hai <laughs> nana gerhana Kerjeng sah ba Kadisjeng sah ba polisi Kerjeng sa ba TNikerjeng sah jawabbanna Innal loha maanajalmanu bakalme Nusalawwana babanganjeng Allah hayang nemmpa urang mana Jamanu barangjeng Allah Lamun bener babarengan jeng Allah, Allah boga sifat asmaul husna disebutna salapan puluh salapan. Ya Rohman, Ya Rohim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mumin, Ya Muhaimin, Ya Aji, Ya Jabar, Ya Mutakabir, Ya Kholik, Ya Bari, Ya Musawir, Ya Gopar, Ya Kohar, Ya Wahab, Ya Rojak, Ya Patah, Ya Alim, Ya Kobid, Ya Basit, Ya Kobid, Ya Ropi, Ya Muid, Ya Mudil, Ya Sami, Nepi Kaya Sobur buktikan ya rohman ya rohim, sebejad bejarna ibu, sa goreng, goreng na kuring, Allah tetap masih merken tubuh ilallah taubatan nasuha suha, hei manusia gerat taubatka kami, kami nyiptakan surga teker nu bisa ngomean karena kesalahan artinya Allah rohman rohim nah Ari urang lol budak tetangga, dagang comro, nontot leho, muli nama kejeng mua berarti ibu lalajo leho, lain nombor comro ongkoh rohman rohim, juga nyebut gue ku leho tinggal na awak ba aya pika rujitin Allah na awak ibu ayaah pika kehelun Allah na awak kuringi ayat pika ngewaun Allah tapi naha Allah penyimpen bencana tapi naha Allah tengah hukum auna masih keneng di beda kesempatan Pak sabab Allah mua nempok goreng na tapi Allah kerunguan tobat na inilah Rohmanrohim Allah nari manusia loh tertanga dagang commbro nong tot nama kejemuuhan kertas warna bodas Ayo titik warna hiji tongsok lala jo titik nah sabab ayaah warna bodas nulaina jelma bener pernah salah jelma salah ke sok ngaku pernah bener bener, the... oh, bener ge, pernah salah masalah pernah Nah ya bener seu nah, lemun Buga Rohmanrohim ui budak tatanga dagang commbrok nutott leho tong nyebut geluh bikin sifatnya ah as jeungng dedeh kajang hayang chombrowe kabitaku polo gebrok duit bikin waya na singingsring ke di balongma seberng-sebering ke parab Jairtah aya namaegages bersihlehhona juga dagang commbro payu commbrona lantaran lenggitlehhona leit ka goreng patutan urang lantaran alat narima karena tobatna itulah filosofidinahiru well ner jeng dihel kuka resep jelemah tong dikuwa na bisi hijwat bisi hiji waktu butuh jelemah anu dipikar resep jelemahgang ewa kekudu urang resep tekudu orangrang ewa biasa-biasa jelemah terciccing dengan hiji dat ibunya ah kasku mau ngomong si bebe pragra talak diman sibagung darajat jelemasarua apa bener, bener. maka catat Dina bulan Muharram Kiprah Kaangtaruna kepala desa barudak Ppe jeung rakyat Sakabehna minimal atau orang terbogatilu poin Tina Muharram salat ditolak jakat ditolak saum ditolak sapanjang anak goreng patut kainung Bana hiji salat ditolak jakat ditolak saum ditolak sa panjangjang pamjikan goreng patut kaslakina dua kalem lu salat ditolak jakat ditolak saum ditolak ibadah ditolak sapnyadulur goreng jeng duluur catat hiji salat ditolak jakat ditolak saum ditolak sa panjang anak goreng patut ka Inung Bapanna sakit selak sai mata inung muad karena pipi Hampura dijadikan Cainu umpal-umpalan ngantirkan budak karena lawang kahinaan lain saadadar hina di dunia tapi hina di alam airat bongan ngawibirang kolot urang bongan nyuruh curgen cair mata inung urang maka doraka anu paling badak adalah dosa anak kan jadi inung Bana Manga Ayuna urang barang dhahar ngara runah, buah kolot nemem mm, anyuk ngahuang, Auna urang baju aralus, buah kolot na potong git ka beli. Aye na urang ngennah di gedong si gerong guawa kolot mau waktu hujan nyalak-celakan uhang menerkenun maka hakekat na Ibu jeung ba hayang sawarga gera penta karhawan Innu Bapak ridallahu piho walidayin wastullahtil walidayin Ridho Allah gumantung ridhona Innu ba murka Allah gumantung murkana innu ba bari urang hadirkabeh baru dakongukuri kasaha kakolot nyayipang mecetan keun sirah majangar kumaha urang barereto kakolot lika urang ke umur 7 tahun 8 tahun ditita nyai pang mecattan gersirah majanggar kumaha jawaban ibu harita Kakolot hmm, gong nyaipangtan kencangkeng macarangkel kumaha jawaban urang harita kakolot Auna ibu gekolot ga budak budak ibu tita nyai pang mecatankensirah macangkel kumaha jawaban budak ibu aaka ibu lebok teh janji Allah Pak Doaka Ka Inung Bapak boro-boro akhirat punyanyaku kami di kontana nana gerhana bisa ki Pak Kades bisa seperti itu Bapak Ka posek Bojga jabatan Hampura lain ladang amalna lain ladang do anak tapi jelas urang behelang halaman dihina diledek dicaci Inung Bapak nyurucur Sai panun tengah peting ya Allah angkat darajat anak Abdi sangkan jadi jelemah anu tanpa ayah hinaan tajababanana bener

tinggal Ibu ba pernamena duit ka kolot kolot temerek kunawan kute Boga bener bu. Ibu ba pernamena duit ka kolot kolot temerek kunawan kute boga auna ba ges kolot hayang merek duit ka kolot ba Curri kunawan ceri kolot narupku padung merapku lemah ka turban tan barem kajeng noceak maratan jagat ngejerit Maratan langit ukur tuhtunggul anu nga ceuh diluhur kubur mata lemundduk nyiun kehaean ka kolot auna mungpang mungpengker ayayak Maha hanya sebatas carita Pak sono hayang nangkep kolot sono hayang usapan kolot sono hayang nyuh Dinal launan kolot sono hayang dipapatahanku kolot sono aya kasusah hayang nyarita kakolot itu semua terjadi namun Inu Bapak urang mata you urang balik sebenarnya nanu kudu kurang dipenta pikaridona adalahndung jeung Bapak urang nepikah salat ditolak jakat ditolak saum ditolak sapanjang Inu Bapak nyerihati kunungaran anaknya well dek bisi urang sekolah luhur elmu temanmanfaat kadek bisi urang umur temanfaat kadek bisi urang ceramah manfaat lain dosa batur lain dosa duluur saerrna Allah berkah di ba hmm. okay. so, ke awak-uhnyarang sok saha ibu nalika kerger pan jengkel kakolot sekolah bakal murid nah de kerja kelompok kerja kelompokhana atauenung betul baan aduhjang kerja kelompok aya ditipukolot na uh e -e. Ditipu. ngaranbogo naon bokas biasa nawan takgo Teha Nabi kayak inung bapak bisa eleh kabogo, bu kolot mah, beak sawah, beak itu di perguruan tinggi beres jadi serjana, nugi giren lain inum bapak nak, kabogo nak, jepret foto, nyen status, terima kasih ya beb, kamu udah menemani aku dari nol. Uuuh. Waduh, bener tak? Kolot mata loba tanya nyai gerada harta beasna, tak dengen nak nak, tak sanggup nak kolot coba kamu ke orang kamu udah makan belum kumaha dijawab kubudak wena. ih terima kasih ya kamu perhatian banget Uuuh. waradul wongkul ah. jatuh titajong so ye hayang kapake kamu sakit gelo jatuh titajong kamu sakit kumaha cek babungok na iya huh. punya tem nugeskolotong batueta mata enitinitan mau motor beek bekan mogok dorongduan cur hujan Ibu Indianankerbobokohan masa serba indah ge rumah tangga tanya itukolot motor mogok daiek nga dorong Wah nga gajelang harita dijejak motor na ganti cekain oge okay, atuh ulah katipu neng ku duniawi teh ulah tetep jasa nu paling hebat adalah indung jeng bapa. Bener? Ya, dua, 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 dua. Salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, sapanjang pamajikan goreng patut kasalakin. Ibu-ibu beli badai uih, bisa gus terkuat. kera salat ditolak jakat ditolak saum ditolak sapanjang pamajikan goreng patut kasalaki Ibu pant tes lemun salaki datang ibu nyamut nalawang pantok Bapak Gening Suping gek diuk Bapak nabang baruung cokot saiit temakai gulaken kasalaki pupun tenan suruhputkusalaki di inm katpon jika Nuami ternyata tenu amis te lain gula nu amis Tebu dipamaajkan kasalaki tinggal beres gitu sun tangan gesun tangan bawa kacai ba beli badai ibak dekul salalaki mani beres mani ia sarungna ye koiah takpokoona kebutkeun saja dahna manga ba netepan hela dekul salaki salat beres salat kuliwat dibuka haep dek naon dekny uh ke Harpun sala cek Batur hina salaki urang cek Batur tebalik sala urang wayah naku pemejikan mahargaan hapunten Bapak jesim Abdi capelung ser diputunuuh Gening Bapak melaan jisim Abdi hapunten hapunten hapun hampura Apakahdes cerah ceramah jero teuing da di tempat ibu-ibu eueuh nu kitu eueuh hiji oge. Okay. Uh, tak tak komo si ieu mah Salaki datang teh langsung kieu we menang duit teh. ya duitan <laughs> tapi oke okay, cek ibu teh orang deh kikituan sok nana gerhana eh uh, deh kasalah kikitu tapi kersalah kinu kumaha hula atuh Pak aja orang-orang balik yo salah kuduku ibu di gitu salah mungkin Ari jalu Kom salaki adalah pemimpin ngaran pemimpin kudu ngerti kalau dipimpin ula egoi sorangan mm. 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 Yeah, okay, balik bakal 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 sini-siniran di jalan Kange Bapakna tadi kange

tapi salah bapak-bapak nonton yang mungkin tanggung jawab karena no jadi pemajikan Wah, Pak saya ya bakal Pak saya ya tapi hampura tapi bener ibu-ibu itu makhluk paling kuat di muka bumi ngalahirkan nyeri eh si etam nyeri ngalahirkan nyeri boga seberiji budak tujuh ongkoh nyeri boga tujuh coba bapak disunatan nyeri nyeri ada dua kali ibu mah kuat gening eta bapak polisi pinter diplomasi bapak kapolsek pinter diplomasi kakak kapolres pinter pokoknya sahan utasian ke polisi tapi hambura bapak polisi lemun nyian kesalahan ayah notifikasiun pamajikan anak Laras Pak. Pak Kades di luar mau rakyat KB kudu rakyat KB awas kudu kena aturan cek Pak Kades nyiun nek kesalahan kapangi ku ke mikung inilah ibu-ibu paling kuat Nana Gerhana sarua di luar ibarat macan di imah ucing gering Wadak mual ayah nu mampu ngalawan kaum ibu-ibu memang asli. Tapi hakikatnya ibu anger kudu hade karena jadi salaki, salaki ke kudu hade karena jadi pamajika. Solat dua nana diterima, jakat diterima, lemon balen dua nana. Telo, nah waris kunjung tangan, sorangan. punya minimal ladang Muharram deh oh, minimal nukati lo salat ditolak jakat ditolak saum ditolak sa panjang dulur goreng jeng duluur ibu-ibu lemun tema pernah pebuatbau jeng dulur wayahna isuk tepungan Hampura gitu urang behela pernah ngabaudan bisi urang maut isukan mual mauwaka gorengan jalan gede sa sapuan tegenek jelek jeleman nu alus adalah jeleman nupanggelan minta Hampura jeleman nu alus adalah jelma anu nga Hampura yuk orang silih hampura antara orang jeng urang bener pak sabab muharam teh boga makna nabi muhammad hijrah di mekah ke madinah minimal orang ayakan muharaman hayu orang hijrah tina perdit karena bager tina goreng karena alus tina kedul jadi daek tina kumet jadi bager tina hasim banget jadi amis budi mata lamun bener ia muharaman diperingati masjid bakal pinuh shodaqoh bakal tulul yatim bakal kabelaan miskin bakal katulungan lamun satu tahun sekali ayam Muharram tetap keeh masjid gosong Quran tekabbuka salawa teka baca Ari na na bener Pak panhijrah di Mekkah kam Madina H urang kodu hijrah datang bulan Muharram tauh hijrah tina ka gorengan kana kaalusan seri kana <tuk> baeut mere kana pedit nanya kana tara sanggup seri kana baeut mere kana pedit nanya kana tara bisi salah pemajikan bapak baeut bapak nu seri? Baut pemajikan teh, oh, cukup teh? Ho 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 Insya Allah ditakol ku gelas lain maksud kuring kudu sesirian gitu pemajikan baut buatlah kumah carana supaya tersenyum cokot duit pemajikan kerbaut mah bikin kena gadona embal tuhnya adalah cekai oge aral atau tak kerbaut diberi duit langsung ngegabruk lain tadi seri kano baut merek kano pedit batur pedit orang kudu merek tinggal nanya ke batu Utara Baturtara nanya tanyapanggala ati Ayuna ulah pernah nyimppend dendamdinahati sabab umur urang can karuhan Iha maut lamun ge bebasjeng mansa maka Allah ngabebaskenun sagala rupa perdosaan lamun can bebasjeng mansa maka Allah gen naahan pahala sagala-gala lamun acan dibebaskeun hayu urang siili bebaskenun antara urang jeng urang sajam ibu Ana dan uceramah na ke orang kuma orang we. sahur orang mah hari wang ayu ceramah nabi kah subuh ayu salat subuh ke barerangan orang rayam nabi kadinya banyak tah nu terakhir Muharram itu disebut bulan yatim ayat itu yatim ayat ayat itu tadi santunan yatim oh atas oh, santunan dua ratus tiga ratus ngan saya ukur coba lamon Ky baru yatimgil ya, kepalako SMP. Pagil kepala sekolah SD. Kadarye Ka Ngpa desa, Ngung sedes, Ng barudak Pepe, naung Karangtaruna. Pa kepala ya murang yatim murangkali tiatim Hoong sekolah cincku maha pembiayaan-ak cek sekolah te aya di Nabosa Tengahna Oke okay, atuhlummun gitu bareng umat Islamt Arud dunan sok saddia ketah bikin kabudak ke yatim senah sekolah Luhur nu jadi sarjana yatim menjadi kades yatim menjadi polisi yatim menjadi TNI yatim maka egege bakal mikanya ahde kay yatim aslitah ladang Muharram teku dulu bikak gitu lah lebih kalaumun kes kajjadian sijing di jalan Mang asli kuring mapan Jelemana analisa analisa data memang ngomong tadi analisa hela bisa salah dianalisa ayaah jelemanu ditiung tapi Sa kaung maem banget ayah utara ditiung tapi Amis Budi menen Bapakge apa sahan utara ditiung dari Amis Budi itu Nuh di jalanrok pono kalauhurensi tapi dar datang urang-urang tegeni pajuwe Om checkin Om ya nilai nu alus naon amis Budi na. situ percayalah ha uh -uh. amis Budi na. tapi kuring tu nyebutkanta si pinakaun polisi kuring tu nyebutta si pinakaun Pak Ustad kuring tu nyebutta si pinakaun Pak MUI kuring tu nyebutta si pinakaun naha kadang-kadang naraka bakal balik kawakqukat neng Ayo ngawitan damel ti jam sebaraha jam salapan sabaraha tujuh setengah cinta itu yang penginapan nya cinta akang mah ku dua ratus ah di kebon bunci swe sejengol ending nak mana lain cinta imam boga duit ngan kiewe dek di mana atau urang di kebon buncis ayah ya, saung dua meter pasagi gek hidup didinya kuringtah duit dibiken ngankuring de nanya Punawan bet gawek di nuki nyuru panona nyeh duit dikali dibabet kakuring artina lain butuh duit Pak diberi pertanyaan gitu memboga beban anu gede untuk bisa dioomong ke kukuring dikuringken pertanyaan neng Boga enung ba toste aya berarti yatim neng boga salaki kabur tak aya tangan Nah juga ituradakak melaki lamun memang urangste Bogo kapmajikan mau diserahkan jugag serahkan secara agama serahkan Oke okay, secara negara ngarah itu boga surat serai urang ga surat duda de kawinal keprokdoi ibu-ibumu Jadi cinta salah kian nanti ke mana? Kabur, buka budak seberiji dua. Hmm, cintanya ah tuh. Cinta di di ayah ya, ustad ayah ah, osok barang berek neng persidik cinta neng tiat timpiat tu beri anak dua jawaban anak kuat asa di bentar guluduk yeah ukur ngadara lil wajikan oh barang beri mah kaca durakan hampurata lain cekurang ceksi itu tak punya cinta aya di si itu kades aya kosok barang-beda kaneng sarwanawe kampanye jadi maud aduh lain itu orang cinta aya did itu jamaah nusuk pengajian seueur malam minggu punya lawatan malam Senin marhabaan bedi tuna Wah uku dulu jen. cinta osok oh, barangre kanengpangsan ukur pamer baju pamer tiium barang makaken hammpu lain kurang si cinta aya itu Bu Karang Taruna aya osok barangg ternyata painingan si eta betah gawe di Nukitu u Islam karek aal dalil shodaqoh tapi tegebro ujeng e shodaohna coba lamun nu hadir ayat 2000le keluar duit tong kede 20.000 dinosaursa urang dua kali dua guys ayat nepka 40 juta seperti bagi kami miskin bikin kaya tim Wahah mungkin terjadi hal itu ulah ngaandalkan waai Jokowi Irup cengek mahal Jokowi itu balik Iha Pak Jokowi dagang cengek Nyalahkan batur salah mah awak sorangan mata Islam teh lain agama anu bermasalah tapi Islam adalah solusi tina eta masalah Islam teh lain agama nu bermasalah tapi Islam teh solusi tina eta masalah adirin kaum muslimin Oh tak tadi hab capek kuma urang para pemuda didier sing sarehat sing paranya umur para Ustad para Kyai Geami sing berkah El muuna sing panjang yuswanana Ibu Bapak Nuhair sing sarehat sing panjang umur sing parag milik deket Rizky gede Rizky Tong gede Wadul sakitungga pihatur Bobok sappanon cararang sapakan Mugi Agung cukup luur jemar sihamura anak tinggal alun anuuka suhuninggali Nudi pamrihampuraanu kateddak Luhursaur teka ukur sabda nu teka unggang unggang sapuraning rahayu gapuranning Indri laapaakaalemetan lawang nakabagjaan kembang sinetik senebaran sari tuttup lawang sigotaka aku loliha dawa astag birullahhali wakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mangga ngatur kenun ke pengasal mukarong anu parantos masih yang tahu sih karong saya mudah-mudahan emang patut berkah kalau saya nak oke orang dua akun mudah-mudahan bangsa sing dipanyakan Yusua penuh keberkahan hapunten kapan itu gelar sorban mangak nyengakin mun itu eh masukkan di masjid jaga mukti kami persilakan panitia atau napi grup silakan Kang Ompak sudah kena, pala warga sadarna ya, ayah. Wah, Hah? Nah, langsung langsung, mau pak langsung langsung. Silakan langsung aja langsung, langsung aja langsung. Ya, tak tak taknya. Itu tuh tuh, eta eta. Alhamdulillah. Silakan, ayah cepat langsung aja. Waktunya ini waktu. Silakan silakan yang mau gelas sorban silakan. Untuk pembangunan masjid atau musola di desa Jekamukti kata oke. Okay. Ya sambil berjalan jasakan ya, silakan. Ayo. مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على المجدب المجتبى